Jangan tempat tu sepi. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Innal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Petik 11, 15, jam hiji, jam 2. Waalaikumsalam. Ono keperluan opo ge? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Diriwayatkeun ti Sulaiman bin Buraidah anjeunna ti bapana radhiyallahu ta'ala anhu. Bapana Sulaiman berarti ti Buraidah. Muga nilar bendu Gusti Allah ka Sulaiman jeung bapana. Saur Sulaiman saur bapana nu katampi ku putrana kana Rasulullah. Aya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum eta ngabejaan ngawurukan ka manusia harita ka para sahabat di mana keluar ti imah menuju pakuburan, datang ke kuburan ngabejaan Kangjeng Nabi supaya ngararucap salam. Bentuk salamna ieu assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Etalah paranti uruk salam ka ahli kubur. Kangjeng Nabi ngawurukan salam lamun henteu aya faedahna moal nitah uluk salam. Faedahna uluk salam berarti aya jawaban ahli kubur ketika urang uluk salam nyana ngajawab. Waalaikumsalam beb. Waalaikumsalam. Jadi nyada gak jawab. Kok teu pernah kadenge? Coba-coba mun ente ngadenge.